partisipasi ya dalam pasang diri jaipongan virtual tingkat nasional Kabupaten Cup 2020. Iya, Okta, ikutan ya. Mama juga udah berterima kasih kepada Kemendikbud, Kemenkominfo, dan Gamer Pakuan. Doa Mama selalu menyertaimu. Semangat ya. Aku harus pecah mimpi itu. Ayat riwayat. Lahir Babasaan Galagar Odeng. Jadi palar, jadi tuladun, pikeun hirup kahareupna. Gagalagar ngabahu raksa. Ngawangun babarengan tahta raja. Pikeun rahayatna ku karya anu nyata.
kapa beruncai. Meningkal kami aradu pakiran kirang tampian. Dedeh teing lemah cai kiwari. Dan masih kena dijajah kudini dan sorangan.